Oh. Orang nanya. Lagi ngapain? Apa? Jangan ngapa-apa. Kalau ini keluar, jangan ngentut-ngentut. Di, jangan ngentut-ngentut. Iya, berapa? Cuma atung ngentut membau lah. Berapa? Oh, jangan. Jangan dikitu-kitukan. Jangan dikitu-kitukan. Oh. Jadi udah tua mah jangan pakai kitu-kituan. Jangan kitu-kituan. Oh. Udah tua mah. Udah tua. Jadi udah tua-tua gitu. Udah tua-tua. Oh, benar. Jadi amun udah tua sebutnya kayak uwa-uwa tuh. Kulan. Oh, atuh kabeh semua. Lagi dulu mah enom geblak. Muda segala. Muda. Ada yang merebutin. Ya, oh, banyak yang merebutin. Oh, mandor. Oh, Bapak Jaro. Bapak Lurah. Camat. Siapa? Ngebelak. Satu yes, pantas deh anjing mah yang merebutin. Menjawi, ya pikiran lagi merebut, lagi merebut. Hah? Berbingung, paralusing. Berbingung, paralusing? Oh, pikiran mantu sudah berusaha. Emang punya mantu? Buka mantu. Oh, nenek boga, buka menantu boga. Buka menantu. Oh. Oh, di imah baik. Anak-anak. Terus buka anak itu. Buka anak yang malah menjadi. Itu anak yang lemah. Naon. Yeah. Oh, jadi nenek geus buka cucu. Buka cucu. Itu bapaknya terek usaha. Oh, ke Arab, ke Sa, ya man, ke Sarabi. Ke Arabia. Eh, Arabi, kan Sarabi gitu. Arab Saudi. Oh, Arab, coba Sarabi. Oh, kabe, mula yang bukan itu, ke itu, ke Sarab, kan Sarabi. Oh, ke Arabia gitu. Mantu, coba kadi. Mana mantunya coba? Bisa. Oh, Isa Arana. Haji Karta. Itu nyana apa? Emang Karta. Oh, cek si Karta itu mah. Matana. Emang teu ada lo. Oh. Oh, bodoh. Oh, benar. Ih. Untuk KB, hari jalan ke Kadele, mana orang beri colok. Mana ke Kadele? Colokan barang
orang mungsrat mbak sia. Oh, pukul-pukul kos kuyang gak segala pot. Atuh nini dia lagi deketin bangku. Aduh. Sugan tema Bapak, sugan tema laki nenek. Oh. Atuh pantes teu usah batu pecak jeudan. Aduh, gablak hayang beak, buang dagang ditabrakan. Atuh kabe amun batanan heula. Aduh, mitua aing, mitua saya cina. Mitua saya mana? Aduh, mitua saya kecolok aing juga bang. Mitua aing. Hei, mesti aja raga kelo sabur apa tak parotong tuh naon? Jatuh raga. Oh, jatuh raga tiba sih lah. Doraka sia. Waduh. Eh, kenapa gebeuyu? Kenapa ketawa? Oh, nangis. Apa? Iya, amun main bola pe main bola. Aduh. Oh, pincang semua kabeh. Aduh, heeh. Kita pincang urang ka beca ka naon? Urang ka beca. Aduh. Modar sia. Aduh. Punya anak. Oh, mitoha. Oh, duh. Di, bener tak, Ma? Oh. Marah, baik jayaknya. Marah, pecahnya bukan menantu, tak usaha. Atau pantas tak usaha, tak pecak batur. Oh gitu. Ke Karabang Emok. Asal datang, assalamualaikum. Nyiples beren. Nyiples beren. Oh paling itu kak emak, cina kak emak. Gitu. Oh. Waduh, cina mal gowo. Emang setoro sabar duit sih? Hari perebo sabar duit? Sabaraha. Pada ikan pecara. Hah? Oh. Oh, tebukan modal. Lagi nak dagang daun, nak pakai sepeda atau pakai motor? Dagang daun. Pakai naon, pakai motor. Waduh, nuki dagang lauk, lauk tarik ya pajak lauk bandang mbak siapa lauk luar itu wahai oh nasib besek nasib gitu kartas ya nges oh atuh pae atuh mitoha tanggung jawab ampun cina on tanggung jawab mitoha kubur Bawa kepala. Oh iya. Ada apa?
Geura mati aja. Orang geblek apa? Ngampar sono tidur sini. Aduh. Waduh, modar sedang. Modar nenek-nenek, guys. Para rotong bisa. Atuh mana cucu, mana? Aduh. Ke? Hei, jatuh masih ragak deh lah. Anak-anak sama ini cucu oh, masih parwan merawat oh, masih merpatnya sedang ya nenek sedang didorong mah oh, didorong teh gitu kos becak gitu oh iya iya itu teteh itu adik. Ayo nih itu anu pecak bapak moyangnya. Waduh, anak nama ya, waduh, bahenol betul. Ji, teneng geblak. Waduh, nenek ngajur. Ta, nenek ngajur ya. Ya, para rotok lan ya kerusak ieu coba kok kaji lah. Eh, ya budak geblak deui. Ngomong padu melek motor memek. Aduh, sini teh gede. Nyaho cak nyaman nama itu tolong kegun bukun bilit dah tinggal bapak toka doang bating ayang motor naon jana motor naon ita aduh b
Batul ke emek, beren dari emek, keblak. Mending motor pecek, motor pecek. Saru apa biri tak kena. Haa benar, makolot mah digadekeun. Anak 3 tahun bae, karek tebus. Waduh. Motor pecek. Gede sarua, kos motor emek teh naon ngaranna? Ah, oh, motor pecepek, pecepek. Pecek, beron. Mending motor susuin, susuin. Nenek sih ker ngorbol, ker ngorbol. Waduh. Hayang HP cina, hayang HP cina nenek. Hoi, lu pengen HP? HP apa? Kedah, kadengnya HP Nokia cina. Kedah, geblang. Batu lain HP na Nokia, Nokia baru geblak. Ngos kita berendar ya maklor na rada edan anaknya berudak. Eh tadi saruan. Ada mending lap sekali metopo lap. Mending tok, mending HP nyungsang. Sebelang. Kalau begini mah begini aja mah. Kita udah bertahun-tahun. Iya bertahun-tahun. Aduh majikan saya, Pak Majikan. Ditinggal usaha gede kali kerja. Ati usaha gede nama di usaha. Ma, hari itu mana ke mana? Iya, ker iya ker ngariung tanaon. Lebih baiknya orang jangan baik. Tuh ya, di. Astagfirullah, Bang Kawi. Ih, atur banyak leyak. Atur ker naon, ker naon. Atur ngobrol tadi. Astagfirullahaladzim. Masa dia pecah koko bahan ke rongko deh lah. Ih, emang jawi karunya batu kestenel pisana leh. Runding ngawar atuh lebari diuk ke sungariung. Ayu nama kos amin. Amin. Ih, geblang. Berarti awal sudah aku bisa gue buat.
obrak. Bapak jalan mereka jalan itu. Pusing-pusing di bawah kata yang baik. Hiburan lo, Pak. Oh, oh. Ayo jalan ke mana kita tujuan, ah? Mang Jawi, radiona di Pareman. Mang Jawi. Tulan. Sebenarnya Mayanti teh pusing di imah, bingung. Nempo salaki, mana buta teh bisa usaha nanaon. Ulu, ulu, ulu. Buka salaki buta. Buta. Sarana. Bapak Mas Karta. Oh, si Karta. Ya, si Karta. Waduh, bener anu tadi dia beri. Itu anu pecak. Salaki Yanti. Emang gak panggih? Iya, aduhnya nambah sering kepanggih. Sok liwat, kak Iba, liwat. Pusing, Mang Jawi. Anak mana biayaan sekolah. Buka anak sabaran. Buka anak sabaran. Boga anak dua. Waduh. Ayo najeng emak ku Yanti ditinggalkan, dah pusing di imah baik. Oh, lagi ku Yanti ditinggalkan baik pokoknya. Tinggalkan lah mana loba nu nagih. Yanti kuduna nyumput ke mana iya. Emang loba nu baru lagi buka hutang naon. Biasa eta. Emok. Oh kabeh kuat apa di rembur kulang. Oh hari teki itu mah Yanti teboga duit. Di rembur kulang rame amun perebo jeng pekebis. Wadaw asal datang, Bang Jawi pokoknya itu kulang nambahan barang cepet. Atau kita balik nambahan ke belakang. Tapi kuain ini dibayar. Sarua yang juga itu banaban 10.000. Kurang kurangnya sabar ini sih. Seutik jadi Bang Jawi sabar cepet. Atau tambah kuain ini dibayar nak. Tadi nama yang tiga gitu, Kamang Jawi rek injem duit. Oh, boro-boro deh. Injem duit yang mana, Bang Jawi? Mang Jawi, yang tiku duku maha iya. Aju maksudnya nanti ke mana tujuannya? Nyaho aja mana kaca ayah kaca ntar reksa kaca cobalah. Oh, atuh boga, ya pada bogoh tadi nama. Lain, pancana pecak tapi boga anak. Bingung. Atuh kumaha. Iya, hari itu man teh pecak ya, mata doang. Mata doang pecak itu namanya henteu. Mang Jawi. Hah? Yanti sakit mah ja. Oh, sakit mah habis jamlang. Heeh, ja teu jore-jore amatnya. Habis jamlang ke Senaya, haseumna aya, Neng. Jamlang mah. Ya, Mang Jawi mah mere jalan. Hayang loba duit. Hayang. Wanitu ka Saudi. Ka Saudi? Heeh. Bener tah. Jelema amun datang kareng-arenge ka Saudi. Teuing Yanti mah rek ka mana bae ge nu penting mah meunang duit. Pokona mah yeuh Yanti keur puyeng nya. Jadi udag-udag gu
emok bae. Oh benar. Nyumput ka mamana eta kapanggih bae. Ki, apa nanya ke cenengaran si anu mana, Pak? Jadi anu jalan babalon, Pak. Yuk kurang dudukun. Tolol pan ke batur. Lagi nopas pasnya. Lagi nopas aja kan dudukun, Pak. Kangkurak sih kurang dudukun ka aing. Aing bukun ke sini. Lain orang Jawi. Jayanti sakieu mah teu jore-jore amat. Eh, atuh sok kitu mah. Lah, Yanti mah rek ka kota bae rek nyaran pagawean. Oh, ka Jakarta. Heeh, pokona mah Yanti mah diijinan teu diijinan geus ku kolot rek maksa. Eh, di Jakarta mah pagaweana ubah di dinya mah. Pastinya. Pasti di Jakarta mah naon bae aya. Endek naon atuh Yanti bertahan boga salah ki pecak teu bisa usahana naon. Tongkonna ge awak sakitu mah si sadang kene Yanti mah. Atuh iya. Yanti mah ieu Mang Jawi hayang kos batur. Turun ya. Mobil, naik mobil, pakai emas, segede gelinding salender. Iya, kaku lagi ya ka Mamang Jawi anu ngarewos. Naon tah? Cenah anu hayang ka Yanti. Aya jelema nage. Aya. Cenah hayang cenah ka Yanti. Aya jelema nage. Saha atuh bebeja? Ya. Ah eta mah masih budak kene karunya. Mang Jawi mah teu kira-kira. Can ngartian budak kene, soalnya masih ompong. Budak kene, budak kene. Mang Jawi kayak budak kene. Sarua orang gak orang. Jadi bayi deh. Setelah Mang Jawinya yang timarek. Ke Jakarta. Pamitan bayar ke Jakartanya. Oh, ngaduakan Mang Jawi supaya gara-gara. Kayak bisinan emak atau salaki yang tinanyakan, tinyahok begitunya. Oh gitu. Nges ulah bebeja lamun Mang Jawi kapanggi jeng Yanti. Oh. Pokoknya mati nyahok, bepen bayanya. Wih, manggil si Yanti itu gitu, nyauk gitu. Iya. Ucak orang itu nyauk, orang pada ngomong ke Jakarta gitu. Ih, atau itu sama Sarwa Bebe, jadi si nyauk Bebe tetap panggil, begitu. Itu manggil mana apa ya? Iya. Enggak, satu. Yuk, Mang Jawi. Dipatek siki seserian. Aduh, dipatek suku seserian. Aduh, enak beren. Aduh. Kunaon? Kunaon kasep? Hah? Kenapa sayang? Ada apa guys? Mana kaki? Wuuu. Tua genya sama kaki. Iya kepala, iya gebelang. Deh. Batin dipatek sakitu bae kakal pekan. Gua bilang sama lu tolol. Cih. Atau gua kaki-kaki. Satu iya gua juga tahu itu mah kaki bolon. Dasar juara geblak sih ama. Dasar juara enggak punya pikiran. Dasar geblak, juara geblak sih ama. Gua bacok modar lu. Waduh, emang gua emang kita kepala sapi. Cih. Pantek aja kaki gua lu. Waduh. Emang lu enggak ketahu. Di tempe tahu juga. Lagi marah gua. Marah kan dilo katahu tahulah. Kepet lu. Batik. Waduh. Kenapa kaki gua patek?
lo. Lo pada klipatnya keluhnya gak sopan. Eh, lo mana gua kagak sopan. Atau kenapa berjin beduk ada tangan pakai kaki? Emang yang ketau? Apa? Siapa yang keluar? Atau tahu saya juga. Siapa? Gerandong. Waduh, gua arak amat ini orang. Kata siapa gua gerandong? Lo. Dengerin apa kuping lo. Aduh. Setiap gua keluar. Setiap keluar. Baju hitam, celana hitam, kumis gede, bawa golek, golek golok. Namanya Dawara. Jawara tolol. Oh, iya Jawara tolol. Kiwi. Nak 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 nyemir sepatu. Kiwi bae. Jawara. Oh, Jawara gitu. Hari buntut membawa aja. Emangnya gua buntut? Ada kan di bawah. Hah? Itu di bawah ada. Di bawah bukan buntut tolong. Apa? Namanya pelato kambing. Bukan pelato kambing. Apa? Sosis kebakar itu mah. Jadi tutung. Sial lu. Bukan bawa pelato tolong. Lu lagi ngapain? Siapa? Lu. Ya gua mah lagi hiburan. Hah? Lagi hiburan. Atu iyalah gak ibu bapak hajat yang perongton-perongton semuahan kabehan. Oh. Udah tahu lu sama gua. Mana? Tahu gua mah tahu mah belum tahu, tahu juga tetempe. Apanya? Ngomong Melayu-Melayu tahu orang mah. Udah tahu belum sama gua? Siapa? Tahu dari mana baru kedua ketemu di sini? Jadi lu belum tahu. Atu belum lah. Siapa emang ini? Hah? Siapa? Dengerin nama kuping lu. Atu iya enggak ngerti pakai pantat bekentut ke belakang. Iya, siapa? Siapa? Imang Pero. Siapa? Imang Pero. Namanya? Iya, nama gua. Siapa namanya? Imang Pero. Oh, asli? Asli. Namanya? Nama siapa? Kuping lu curang ya? Oi, nama lu belum siapa? Kan gua udah nyebutin. Oh, siapa nama kamu? Dengarin nama lu, nih. Siapa, siapa? Epe, Epe. Epe, Epe. Olor, olor. Olor, kok kolor? Gua pakai sepak luang. Ji, geblak. Tapi yang bener namanya aslinya siapa? Nih, Mang Pelor. Nih. Oh, Pelor. Ya. Asli. Asli. Pernah apa nih Pelak? Maksud lu apa? Eh, pernah nama lu Pelor? Iya, nama gua Epe. Oh, jadi Pelor. Nih, Pelor. Kak Pelak pernah apa? Nyebut sama Pelak? Iya. Kalau Kak Pelak tuh pernah sama gua. Oh, berarti anak Pelak gini. Hah? Anak Pelak lo. Setan yang gua sih kemuridang. Ih. Gua disamain Pelak. Berarti. Jadi lo sekarang udah tahu. Udah Mang Pelor. Iya. Gua pun enggak tahu gua jadi centek. Tahu? Di siapa? Di Bapak Ali Kasim. Oh. Orang kaya. Bapak Ali Kasim. Bapak Ali Kasim orang kaya. Waduh, Jo. Tapi Bapak Ali Kasim sudah duren. Sudah duren. Apa lu duren tahu? Duren batu enak. Lu mah pangannya aja. Duren itu singkatan dudak keren. Waduh, benar. Tapi gua ini wi lagi gemimbing saudaranya punya adek. Oh, adeknya. Adeknya kuliah di luar negeri. Waduh, benar. Jauh amat itu. Hah? Jauh amat. Iya, adeknya dikasih. Ah. Kuliah di luar negeri. Ning luar. Oh, Neng. Lu udah ngeliat temen gua. Siapa? Himenel. Himenel? Wah, itu sedikit amat. Hei, sedikit juga namanya. Orangnya? Kayaknya bangun. Waduh. Sekarang Himenel suruh keluar. Masalahnya nih, Neng Yuyun udah ngobel. Waduh, ntar saya panggil nih. Panggil nih. Nel! Woi! Woi! Ya, Pelor ya, Pelor ya. Acawi, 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 acawi. Udah, acawi, acawi ada si Pelor. Acari kia memenel marana linggih linggih pecak lele pakai jahe, wi. Udah, di pelem itu, mah. Tumiu mata li kucuk-kucuk mata li kihe. Kucuk-kucuk mata saja udah nge-es, lah. Thank you.
India, nih saya di India nih 4 tahun. Oh, apa gitu? Jauh heli bisa heli kehe? Iya. 4 tahun di India? Iya. Nih, di India. Iya, iya. Nih, tukangnya. Oh, ini tukangnya? Iya, di India. Di India? Iya, nih, tukangnya. Di mana depannya? Depan ini. Di sini ada gigi? Enggak ada.
Elor gimana? Elunya elor. Ngacak ngacak. Ada apa dirimu panggil panggil diriku? Begini ayam beb. Begini Rita. Dirimu ada apa panggil diriku? Kak Roma. Aduh, Roma jeung Rika rajur kabeh. Kalau ngomong banyak harus punya rem tangan, rem tangan. Berjuang, berjuang, kayak gitu. Iya, kalau motor metik kan pakai rem tangan, rem tangan. Mending rem cangkrem, rem cangkrem. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang, ya. Itu pisang orang. Jangan didengar, yang di atas itu orang gila semua. Jangan dipacari, orang. Jangan diganggu. Dia punya. Dia harus punya rem tangan, rem tangan. Waduh, rem tangan. Jangan modal. Merobok. Tanya. Gua kan enggak ngerti ya itu le apa itu. Waduh. India hiliki meredel ke he. Meredel, meredel, meredel. Tahu meredel. Aku tahu meredel mah. Meredel itu merojol. Merojol. Tamun marekpek di hendep. Merejel. Nah. Merejel itu keluar. Keluar. Itu kalau keluar itu nongtot. Nongtot bang, keluar, keluar itu. Acara itu. Nongtot ngalpot bay. Baru nengtek, baru nongtot. Gitu. Baru merejel? Iya. Lagi di situ marekpek. Tahu ya. Yeay, saya mau udah lama lah. Ada apa? Ya kagak tahu lah. Teu ngarti. Ganti aja. Atuh jalma mah kudu gaul jaman ayeuna mah pan jaman ieu. Nah. Ai asup ka ieu. Ka Indo. Oh. Kademit. Ka akademit. Akasakan. Lah pinter aing yang geus asup ka ditu sakola inon sakola ka ieu ka. Kanaon? Dademit. Dangdut dademit aing. Akademi, akademi. Hah? Akademi. Geus sok aya di Indosair. Indosair. Ya. Lain ini boboko tolol. Oh sokan tipe ayah lauk hiber. Ayah lauk lah hiber. Indosiar. Oh cak berarti. Indosiar. Corwo bayi lah saya di sini siang. Ayah kanan tak suka dinya. Ya bapak boleh bapak tu dikatakan bapak aja. Bapak aja. Bila mana sampai mel keluar. Coba mang melor kang labu pun bangku gitu. Ngartiin gente Bang Mung Hideung. Sama Pak Jaro. Jaro apa? Sama Pak Jaro aja. Pak Jaro, Pak RT, Pak RW. Iya. Piraku teuing urang yang bayar emok isukan. Sakenyot kita nanaon ya. Iya, sakenyot aja Bapak Udi Kajan. Bapak Udi Kajan, Bapak aja. Bang Mung Hideung. Oh,
dibilangin. Ada juragan. Miss. Miss. Miss Nyunyun. Hah? Miss Nyunyun. Anjir. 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 Itu 1000 acan. Habis makan bandrek kebanyakan kali. Kata lah goreng uli gua. Ih, sekali ngomong bujang tolol. Bujang mati tolol teh naon? Bener. Anu tolol mah kebo kuda tuh. Tololnya nama gede-gede ge. Nyana mah kebo mah kada kuda ge gede-gede teh make calana. Eh, barang ditempo di tukang lah sagede naon. Make mah kajembatan 2, make kacamata, make baju kerajaan, make calana mah henteu. Sosis mah sagede naon. Sosis jumbo. Otak mah aya di dieu. Nu teu boga otak mah gayung. Naon mah gayung-gayung? Gayung mah teu boga otak nya boga ulung nya mah suruh nyeleup ka cai panas ka daek bae. Urang ngawa ka heula. Oh. Jadi begono. Hmm, begono. Ganogono. Atuh disiarkan, bagus. Lucunya? Iya, itu pelawak namun terlucu mah. Meleng. Ya, lingkaran biru. Meleng. Ya, lingkaran biru. Meleng. Ya. Ya, menyeng. Bapengit tak buah sial. Oh, jadi ini sama karerak. Pisewot ya, menyeng. Hati galoyang. Kesuani ayeuna mah. Ah, hati galoyang. Galoyang. Martabak. Wah, martabak anu tanyakeun tiga loyang aing mah. Apa bae. Semarang. Jauh-jauh teuing ka Semarang aing gadi gara-gara keder ka bae. Eh. Jangan sesirian kamu. Hei. Jangan sesirian kamu. Rapetin. Pusing. Kalau misalkan juragan datang itu harusnya hormat apa? Jangan joget-joget sembarangan. Tapi kamu kalau joget itu tidak boleh. Harusnya kamu itu berdiri aja. Harusnya itu hormat dong kalau juragan. Iya, kalau ada mbak nih dudungan hormat. Orang mah jangan ya, dasar KB guys. Itu beres KB. Waduh. Ntar sebentar lagi ya khusus nih juga. Harus ngehormat ada dunungan. Seperti dasar bujang kabeh barudak. Hormat. Cek. Emang dikira aing bendera dihormat. Pan tadi kan hayang dihormat, serba salah bae. Mantas pulang di luar negeri kos kieu, kos nu oplo ih. Hey, yang sop-sopan dong. Boro-boro disop geus teak keur kamari. Iya, pakai iya, non. Pakai selamatan. Pakai selamatan. Pajar sama mantas iya, murenan. Orang iya, kamu datang juragan, bersihkan iya satuan, aku dipel. Gadeng, kayak jam tilu karak dibersihkan, dibukaan. Lain dibukaan, nenek, dipel, di satuan, di keramik iya. Iya, dasar. Juragan, sapu nanti, juragan. Dasarnya mata-mata kotok iya. Atau kos gini. Keramik. Yang masih muda. Bisa punya atau meluntung. Emang aja keramik meluntung? Lemes barang atas di luar negeri. Tuh, lakukan kaca. Di belakang tuh kaca. Mana kaca? Mana kaca? Mana
Jadi dia itu melepek gara-gara kena getaran sol itu. Iya, jadi dia itu kan melepek itu karena iya maksudnya itulah. Melepek apa? Kamunya cicing aja di situ, jangan di luar. Duduk. Ratu Rinyu buah makanan sekolah. Ngomong nyatrek-nyatrek baik. Oh jangan menjadi urai tanah ya. Nyatrek-nyatrek pacaran bebelut buah. Ari mau ngomong, nyana ngomong nyat cicing baik. Ari pacar tuh. Entek. Astagfirullahalazim. Untuk ngejajal. Dua kosong. Wah.
Oh, beak kabeh terus guys. Mana kin yo lolobatin kan kacang. Oh, beak. Ngarana marepek gitu. Ayo. Ente ah. Ayo, Dek. Moal. Naon saya ngara gaji teh naon? Lain kali maikin huntu. Nges pokoknya menyanyi ngomong nonton ngomong cicing baik lo ngomong-ngomong. Cicing baik. Atepin semua-semorang. Cicing baik mah. Cicing baik mah. Ngol ngomong-ngomong sabarutin. Nyanyi ngomong yang sahanya namun dari ladanan kurang. Ngol ngomong yang mana cicing baik. Lo sering ini ngomong yang saja si Jawi kan yang ditanya. Mual yang ngomong, marah yang ngomong. Bukan aja kan. Baik. Atuh kunon saya marah-marah kamu kain. Erosi. Lalu pira menang nyukur pika ngain. Dibalik. Hah? Geser. Sebuah maha ondel hotel. Isnaun balik di pake rame. Pahajatanya dimana? Abdi capek diomelan. Diomelan pe capek. Aku capek. Tuh mandor pencetek nyawer. Ngelusin baik. Mana mandor? Tuh mandor. Mandor kawat. Jadi madang kendor. Madang kendor, madang mah kuat. Neneng. Gak cah. Kalio. Lek naon yang nyen kenteng gitu kalio. Kos batur teh kos batur. Kalio. Punya marah kawat Herman. Herman mana? Herman bewok kan Pak Herman mana ya? Apa si Herman tukang bandrek? Malum Pak kebelin di luar negeri jadi ngomong heran sama Herman. What's his name? I have to love me ayam. And susu ayam. Maksudnya ayam yang kami ayam lapar gitu. Atau ngomong be lapar. Oh, ngere saweran, ngere duit aing nyetuk kebeli mie ayam mie ayam macan. Oh, gelas aqua. Jadi hitung-hitung sawaran dengan dua karung lima. Iya, bunga puja berapa sih? Tapi menjadi dua doi lah ya. Kalau penyakit ABC. Iya, mana lu ABC? Mana kopi luwak? Ya, makanan kalau lu nggak ada. Bangek, sama. TBC, ah, TBC. Tuh, TBE. TBC. Arisena, untuk itu. TBC. T. Artinya? Temuk muk teko kopi ini. Muk teko kopi. Di mana? Di mana? Bapak Hajat. Terus? Ayam ngopi bari makin kue nak dia. Bapak Hajat gua ayam ngopi Bapak Hajat. Nuk naon? Kencang kadengin jauh mau hajat. Nyao. Jadi bayar ieu sajeun mun teu kadengin teh naik di CS cenah perol. Geus dibayar tadi di mobil. Ada deh ngomong sama dia. Ngomong naon? Naon? Hah? Laju ngeskil kumaha menel. Ieu ye juragan teu karausih, ieu sapa tenang. Nah. Ka juragan-juragan ieu pusing gara-gara Bang Eno. Orang-orang. Iya. Atuh pan juragan mah pan ari maneh mah pan adina juragan. Ari dikasih, mari kasih ieu kumaha ieu? Kana kos benjong teh dikin kawin-kawin. Atau kan ini paman bikin kolot umurna. Sama dan nama nuhayangnya mau ngebuadak segala
apa sosis nangis teh udang gitu? Masih iya lah, masih seger. Masih teh normal doang. Trauma menurutnya. Loba duit kicin naon, jeng naon usaha. Duit di bro di kantong, di kantong, di dompet segala jeng naon. Oh, ada terbuka iman. Tuh, ini itu sabau. Duit, ini itu sabau. Kamu diburi mah amrang-amrangan. Oh, kasah baku jalma. Duit tak lama terserah di pojok pen, di pengaruh kaya. Gawain nak, atuh jadi juragan gawain sama nembang, mau lulu belajar nembang. Emang kemana ya? Ayah. Ayah juragan. Keristirahat. Ayah keristirahat. Coba digarokin. Eh, nu mana nu atel? Coba digarokin, garokin. Dipanggil. Bapak. Bapak Ali. Duren petot. Duda keren ya tuh kumaha duren ngomong-ngomong sampai itu ngeskolot tuh buka-buka bikang telaku. Pulus, penting pulus. Pulus kan tuh buka bikang macam naon. Diajak kawin kurang tuh daik. Kurang kuma cantik. Tuh. Oh. Dia aku juragan kaya jeruk makan jeruk. Jeruk naon. Atuh kumaha bae jalma mah usaha nyaran ieu. Ayeuna mah loba di Facebook, ayeuna mah loba cari jodoh di HP. Maklum, manehna mah ngajar musik teh pengalaman. Biasa bae. Malu-malu kucing. Kiranya budak uang banyak. Jadi menurut ambuk kumaha kuduna? Ya, ayeuna mah geus kepel panis 25 tahun ngaduda bae geus wae boga. Ya teu mah sanggeuna geus wae boga incu aturan mah. Can aya dina pemikiran can aya gedenya. Masih ngurusan usaha pan urang nya sorangan. Usaha mah ke aya urang ke aya nyuyuh. Ambuk pan manehna geus kuliah di luar negeri ke manehna nguruskeun bapa kawin. Kamari kuliah aya S2. Jadi saking manehna pusing mikir karyawan segitu lobana, terus nyari nikah, bukan begitu? Ya kak? Semuhun gitu. Lain duda teu laku, can aya jodoh na meureun gitu. Kare kakak. Jodoh bisa diatur. Kurang. Kurang. Kurang bisa ngatur jodoh orang. Iya. Kurang maksudna kurang lain-lain mah kurang lain aya urang mah leutik. Heeh. Apa-apa apa diponakan urang mah gitu. Siapa? Urang teh boga ieu, boga dulu. Dulur saha? Dulur boga urang dulu di Bandung. Saha anehna? Si Astina. Oke, okay, no.
Elikasin. Jangan juragan, juragan kos gitu peot, kos salaman duren petot. Juragan kalau badan ngitung duit. Bingung. Lagi nama dia. Apa manian orang masang Facebook bah gitu nya? Oh di. Di sembara bah gitu tuh apa? Bisa jadi. Waalaikumsalam. Anu di mana ya? Kampung. Oh, nu di kampung. Abdi Yanti. Oh, Siti Marzuki. Tadi. Oh, padahalnya teh Siti Marzuki cenah ye. Yanti. Oh, anu di mana di padusunan? Anu di padusunan. Rek aya ka pelentingan naon? Abdi teh ka dieu puyeung. Oh, di dieu mah lain dokter, di dieu mah puyeung ge, di dieu mah. Nya maksudna oh, dek dengan pegawaian, gawe. Puku di mana lengitnya itu pegawaian mana? Malah itu mau cari kerja, bukan pegawainya hilang. Atuh cari kerja gak? Tuh, waktu itananya lengitnya di mana itu? Dia itu kesini mau nyari kerja, bapak. Oh, mau cari kerja? Pegawaian. Lowongan. Ari kami mah teu bisa ngitakeun, teu bisa ngayakeun gitu. Ke juragan urang aya sareng ieuna. Oh, sareng adina. Juragan. Waduh. Men gawe di dieu mah teu meunang boga salaki, teu meunang boga bikang, teu boga meunang anak. Kos model urang lalengohan bae kieu teh. Heeh. Kabeneran. Kunaon? Atuh abdi di sorangan maksudna teh masih perawan lah. Oh, para salaki teh boga bolo. Jadi sebatang karang. Sebatang karang. Oh, sebatang rokok lain. Oh. Jadi lamun gawe di dieu gawe naon model ku ingin. Nel. Daripada bingung sia mending bos we tiangkeun. Bos panggil, bos ada tamu gitu. Agosok. Bisa. Oh, bisa nyana bisa digawean begitu Neng. Neng Yun. Miss. Digawean. Oh. Oh, coba teh digawean. Miss. Lain amun nek digawean kula indu bae. Bos, ada tamu, bos. Mudah-mudahan. Mana Miss Yuyun? Saha? Artis model kami mah pasti bisa narima penjuragan anu boga wewenang. Saha tamuna? Aya eta teh awewe. Oh, ieu juragan Ali Kasim. Oh, jadi ieu juragan Mel. Juragan Ali Kasim, juragan Mel. Oh, itu Pak Kacang. Mangga. Abdi Yanti. Yanti. Anu di mana? Arek naon ieu datang ke dia? Jadi ieu Yanti teh di kampung kan di kota pada milarian pagawean. Mudah-mudahan dia aya lowongan teu naon yang di ngarek kuring pampiring ke sasapu kitu nya seuna. Beneran bos, beneran. Ari masa bukan aya urang. Oh, jadi gitu. Datangna ti padusunan ke kota teh arekna yang pegawean gitu. Nya bos, Yanti mah ka dieu teh rek nyaran pagawean. Yanti pusing lah di lembur taya pagawean ka dieu we sugan kitu aya di dieu. Jujur we aya di dieu pagawean mah seueur. Rek megawean nu beurat. Aya nu enteng aya. Cuman lamun dina apa? Naon ta bos? Buka.
gugup emang iya. Emang bosna. Pantesan tuh bisa ngomong. Iya. Iya saya tanyanya. Iya. Lulusan apa? Aduh, boro-boro lulusan sekolah ge henteu puguh ieu mah. Jadi anu keur dibutuhkeun teh bagian sekretaris emang keur kosong di meja satu keur kosong. Oh. Teu aya anu nempatan. Kitunya. Yanti mah teu naon teh jadi sekretaris ge anu penting mah yanti mah di dapur bae ngumbah piring teh sesapu kitu. Kan teu sekolah. Narima kitu. Nya. Kumaha ya? Kumaha coba? Ok jasa iya. Ya. Kumaha aya lowongan? Apunten. Ya. Iya. Punten. Abdi Anti mohon ieu saha? Iya Abdi Adina ieu. Oh, jadi Adina bapak. Oh, juragan. Jadi Abdi ka dieu teh bade milarian padamelan gitu di padamelan. Mohon ayah teu di dieu lowongan. Eta mah geulis ulah titah gawe di dieu. Oh, ih, hook titah gawe mah kena balelok bajuna. Mendingan kawin bae, Kak. Setuju teu nyana? Iya, tuh setuju jasa Yuyun mah. Nyenernya. Ari Akang mah moal lah moal Akang. Embung. Embung naon? Embung nolak. Ting. Ti tadi ge jelemana mah hayang ye, cuman teu berani. Dicakal ge ngageter. Ye, kumaha aya lowongan? Nya teh, di dieu mah lowongan emang keur ngayakeun lowongan, cuman ari model masak segala rapi-rapi naon mah tos aya bagian-bagianana. Oh, jadi tos komplit. Mohon. Anu encan aya bagianna di dieu cuman jadi sekretaris pribadi kakak. Abdi mah kan teu sakola teu nyaho ka maca teu bisa. Ih, tenang nulis. Sekretarisnya lain titah nulis, lain titah cucak cek-cek eta komputer sanes. Ari cucak cek-cek komputer mah abdi bagianana. Oh gitu. Ieu mah sekretarisna maksudna ieu mandian kakak. Nya kanya nyuduhkeun kopi. Emang kunaon di pandian? Teu bisa mandi manehna mah kudu di pandian. Lajung geus sepanjang bungkus. Geraga cicing bae ieu aing mah hayang ngoko ka bigang teu dek ngomong. Ari bogoh-bogoh. Hah? Gegep mah lulu ye obeng ye. Aing lamun lain ka kakak beng mah bener bae ye. Bener greget ye. Oh sabar teh, bareto ge geus sabar. Iya boga kakak samata wayang karunya sebenarnya mah. Iya. Neng Yuyun setuju lamun kakak nikah deui kitu maksudna? Beuh, setuju jasa. Pan geus kebel kakak ieu jadi duda ayeuna wayana. Teu boga salakinya teh nya? Oh henteu. Henteu. Tuh teu boga salaki deui. Boga anak teu teh? Ih boro-boro anak kawin ge acang. Duh, teu boga anak kak. Jadi eueuh beban, eueuh beban. Kolot-kolot boga. Kolot teu aya tos ninggal. Tos ninggal. Nya abdi mah sabatang kara. Tuh karunya ka sabatang kara. Teman bapak. Encan kuku, maksudnya tadi mah ieu. Gitu. Masih keneh mikir-mikir keneh bae. Heeh. Geus ayeuna mah kieu ulah mikir-mikir deui. Beusi kos nu unggeus-unggeus dipacok batur. Gitu. Geus ayeuna mah kawin bae jeung eta eta deui manehna sabatang kara teu boga kolot, teu boga anak, teu boga salaki. Karunya wajib dikarunyaan. Jadi urang. Nya geus geus ditanya geus. Entah teh lamun kawin jeung kakak abdi daek. Nya ari abdi mah daek bae sebagai awewe mah rek pasrah wae gitu kumaha. Geus daek manehna mah ditanya ku Yuyun ge. Nya ka kumaha? Nya. Setuju. Setuju. Nges ayeuna mah bes lamun bener eta teteh setuju, ieu kakak setuju, nges gerak ka jero bae, gerak salinan, gerak dandanan arek nikah mah. Berarti teu gawe di dieu. Teu gawe jadi bu bos. Aduh, Mang Jawi boga milik yang ti ka dieu. Niat teh mah rek gawe, malah rek dijadikeun pamajikan. Heeh, dasar naon ge milik, moal pahili, heeh. Seulah gandeng-gandengnya. Nges ayeuna teteh jeung kakak ka jero we. Salin geradang dan nurapi jadi penganten mah nya. Satu juta. Hah? Bung naon? Bung gue bilang. Jendulu kenuk kenuk kencang abang jendulu kenuk. Bapak Ali Kasim itu bos dikusurkan banget mah.
Di bandar mah. Jauhi mah telengasnya nama. Naon bae ge dikusur-kusur. Atuh dia embung. Hari dia nyambung kurang. Embung embung nolak cenah. Oh, tunggu nyambung bener. Yodoi man samber tuh. Yanti, kuma amung di tikahku itu Bapak Kasin. Ku Bapak Kasin, iya. Setuju. Setuju. Kasin, siap Kasin. Kasin, siap setuju tuh Kasin. Juragan. Siap Kasin. Kesopan. Sim, mau ntuh Sim. Mau ntuh cenah. Mau. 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 Kurang gak kelakapan baik. Udah. Tak kebaya Yun, berhubung iya suka itu suka, mending kawinkan baik, iya budak karunya. Tadi juga begitu kata saya juga. Aku pun saya cari ngomong. Aku kan sudah bicara, tadi kan cikeneh tuh. Iya, pan ya. Sayanya gak kadenya kan. Oh, jadi kamunya torek itu. Bukan torek, saya gak kadenya. Sebenarnya baik. Ayo, Kak, bawa bayi ke Jero. Bawa bak Jero. Calon pengantena. Bukan ke Jero. Masuk petiknya, masuk mangga. Bawa ke Jero. Dangdanan anu rapi, dan kawin mah. Jero berdang ke Jero, digodok, dan aku itu. Bu, ayeuna bah. Bakal jodoh. Boga bubos. Nya, ayeuna mah urang boga bubos. Jadi eta si kakak henteu kudu pusing deui geus luntang lintung kos jelema teu eling ari di aye nu ngurusan napan maneh nang kena. Cenghar gitu henteu kos jelema teu eling deui. Ingat ka nu eueuh bae manehna ke jadi trauma, jadi sok gitu. Geus ayeuna mah urang istirahat heula nya mangnya. Yuk, benar. Thank you.
Hai. Ya. Nenek, iya, Ima, Bapak Mandol Kasim. Jalan Basugi, Jalan Mabenghar. Oh, duit lagi, guys. Nenek mau menghitung duit, tidak dihitung hiji-hiji. Dicabakan, secabak, jalan, Pak. Bos, ya. Bapak Ali Kasim, ya, Ima, nak. Oh, ini yang membepang sugian nyana di dia. Oh, coba katrak pintu nak sugan air lima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ayah. Ayah. Ayah, tercabut kangkung. Waalaikumsalam. Sugan teh jahe langkung. Ayah nion. Ayah nion. Abdi menel bujangna bapak itu. Nanya naon tuh. Oh, Bumi Bapak Ali Kasim. Bos, bos. Orang kaya, malam Bapak Ali Kasim mainnya ke pengantin anyar. Atau penyaran anak kaya maka dia? Anak lo karena umur sabar tahun? Atau lain puluhan tahun. Ayo kita melihat anak deh. Kenalkan atuh ya. Ya. Punten. Abdi dengan maksud mah tadi teh ucapan Mang Macento nyaran anak-anakna. Ye binantuna. Ye anakna. Anak kene anak kula mah ih mata pan siap pecak kuna bisa bingin anak kirim mate pecak tolol ai nama pecak dia ante penyakit kuris. Oh iya gara-gara kutu bayur ye mana gara keur sugi ulah sok ye men bisa bae sa ai ih kosor-kosor bae lu ngompol iya nan deuk nyaran bikangna bikang ka eueuh. Aju, neng di masalah boga utang. Oh, boga utangnya mah. Oh, gara-gara Bang Yayasan buah. Aina emang kerja aman, aina ke rumah jalan jelela di mana-mana ge. Eta gara-gara unggal pekunan narikir budak tu naik sekolah, ringi sekolah pada sekolah. Asal Senin kumpul, Rabu kumpul, cenah asal teh cair segala kanu mekar-mekar aya, naon anu mekar eta? Ay, nyakot naon bae? Atuh ngirim pun sarua bae. Atuh pan anakna segala teh mah pan sakolah eta geus bisa ieu. Iya. Ieu naon nyaran pamajikan ngaranna saha? Neng Yanti. Ayo ke Neng Yanti, ayo ke juragan urang, di juragan, enak mesti jadi juragan. Karena bapak buka salaki, itu buka anaknya. Oh, cina mana ngespae, bapak mana ngespae, salaki itu buka anak, itu buka salaki. Ngesparae, cina KB. Gara-gara COVID kemarin, murid itu parae KB. Jadi ini juragan, itu tadi itu buka pemajikan. Itu buka pemajikan, ngus 25 tahun. Hari Arana bener Yanti, Arana mah. Kawin. Arana, pemajikan saha. Yanti. Tapi mana yang terbuka salaki? Emang asalnya mati padusunan cene gimana nana di kampung? Asa-asa.
mal mungkin. Iya mah gelis pamajikan aja. Neng Yuyun. Coba iya ka dia, aya saya mah ieu anu nyaran Pak. Ada apa? Hah? Oh, ada tamu. Bu, loba anamat ieu nang kabesan teh naon? Waalaikumsalam. Nenek. Oh, nya. Nenek. Pa nenek para reot amat. Atuh ka be nenek mah peot. Oh. Lain ngeluntung. Oh. Iya saha ieu? Oh, minantu emak. Oh. Saha? Oh, incu. Assalamualaikum. Atuh emak ieu kunaon ieu? Ieu leungeun di luhur. Ih, tah leungeun tah. Yo Didi. Awas. Nya. Ieu minantuna emak cangklong. Ih, eta mah lain. Hari itu saha itu tuh? Oh, adina. Oh, jadi anaknya dua. Iya, bapana. Hari indungna ka mana? Ih, kerniangan indung. Maksudna? Tujuan maksudna nyakeun pamajikan papa kartu. Kapan yang anak ka dieu? Tujuan mae manggi gitu. Oh. Ari di dieu mah seueur emang anu ngaranna karyawan mah loba, cuman ngaranna saha ciri-cirina kumaha? Neng Yanti. Hah? Neng Yanti ciri-cirina irungna bareng. Ka kumacina. Emang di dieu nu ngaran Yanti lamun teu salah eta aya tujuhnya nu ngaran Yantinya. Yanti anu sok biasa nyambel. Yanti anu nyeuseuh ngaranna Yanti. Cuman aya hiji Yanti eta mah pamajikanna kakak urang, kakak urang. Kakak Yuyun maksudna. Kan maksudna ieu Yuyun boga kakak. Bos di dieu ngaranna Bapak Ali Kasim. Tah eta maksudna kumanya? Boga pamajikan anyar keneh ngaranna Yanti. Tah. Geulis jelema na ge hade geulisna. Ih, minantu mama goreng meureunan. Irungna pesek, leumpangna ge kitu beutah. Hah? Atuh nu kitu mah lain pesek irungna. Hah. Tah, heuh kitu. Eubuh di dieu mah nu kitu mah, Ma. Ieu mah hayang panggi bae. Ari kitu, Bapa lamun kapanggi jeung pamajikan Bapa tengat. Tengat kana suara. Oh, heuh bener. Heuh pinter mapanya. Pinter. Oh gitu. Aya geh nya pamajikan kakak Yuyun mah eta ngaranna Yanti teu boga indung, teu boga bapa, teu boga anak, teu boga salaki, eta sabatang kara cenah ge mah. Oh jadi kitu. Oh iya belah dia ya tah. Heeh jadi ka dia ya. Heeh kitu. Heeh. Mohon. Heeh ngakuna. Heeh sabatang kara nu mantak di jadikan pamajikan kakak abdi. Eta mah hampura. Heeh. Aing geura mah geus kuliah mah geus tadi tadi itu. Aye salaki bari mateng ora keneh. Heeh. Tapi teu ngadeuleun teu usaha. Bisa bae sanajan teu aku boga salaki ge. Iya, Pak. Bisa bae teu boga emak. Iya, Pak. Anak teu bae. Bisa bae. Bisa bae. Oh, kitunya. Coba bisi penasaran mah ieu mah. Grokenel. Gara-gara kopi cenah kemari. Gara-gara kopi cenah pareka deh. Oh nya, silakan culik. Calik didinya. Teteh. Ulah mun mutoi diungna besi jeklek. Kopi situ. Apuranya rek ditadiuk di bangku, bangkuna ngan aya dua. Teh, aya tamu. Anu di itu cenah ge naon si anu di kampung cenah nanyakeun Teh Yanti cenah ge eta cenah anakna cenah beusina eta mah ngaku-ngaku doang nya Yuyun ulah percaya ini mah loba
kardus, besi minta sumbangan beres. Cina, Yanti, cina irungna ma bangir, cina cek emak itu tuh cina ge anakna. Adi beres Yanti kia membungun manehna eta. Minantu mama gelis cina ge. Iya, hari pantos dibejakan ku teteh. Namun teteh man keboga keluarga, keboga kolong. Tuh, cakulake naon, cakulake ma. Cakulake, cakulake, sabatang karena. Teteh kula mah bisa bae. Ih, mah sungguh bau. Bu eta ka dieu mah. Bu ese. Bau sapiteng meureun. Tuh, geulis kan? Naona? Eta anak. Oh, eta bos, bos di dieu bos ayeuna. Heeh, bos di dieu. Aca dina mah eta anak emak. Anak emak eta. Anu beuneur mah. Mak, anu bener. Anu apa? Pas batur teh, mak. Mari ngomong birna ngelepot-lepot. Mak. Hah? Ma. Kula merhatikan bibir emak bae lah. Mual-mual. Kamu cair bae. Kalau mau teh ngecuk, mak. Iya teh. Tah, di 2000. Oh, geus eta gede-gede sakitu ge, ulah gede-gede. Teh karunya ih, batu dibere 2000 lobaan. Pan duitna sakarung bere be 200.000 mah. Kamu kan jeung gaji anak buah engke besi nyarekan kata. Mah 2000 daek mah. 2000 daek. Hah? Mau terasi ge mah bau. Terasi mah bau di mamana ge mah. 2000. Yuk. Hah? Ari aya teh karunya eta jelema jelema urang kampung cenah ge eta nya urang kampung ge besinan ieu doang ampona ge jatuh wau ka ditu le balik-balik balik balik ma balik ma balik ma balik eh karunya bohong dik ma. Ulah sok ngaku-ngaku, ari jelema susah mah jelema susah bae, jelema miskin. Aku ngaku segala anak. Naon deui yeuh? Kolot-kolot ka ditu, indit. Indit, indit teh. Model kieu boga salaki pecak teu bisa usaha sama sakali mah Yanti sedih isin ka batur. Ma Yanti lamun teu ngabohong lamun Yanti cenah teu boga kolot teu boga salaki teu boga anak moal kawin jeung jelema sugi Yanti geus eupeuh susah bae mah. Utang Yanti di mana-mana mak, lo banu nagih isin Yanti mak. Ngos ayo nama Indit, ulah sampe salaki Yanti nyahuan lamun yang teh kolot Yanti. Yanti soalnya sebebeja, lamun Yanti sebatang karat teboga emak, teboga bapak, teboga salaki, teboga anak. Indit mak, Indit masih kaburun atap salaki Yanti. Indit tuh, Indit ya, Indit tuh, Indit, Indit mal, tahan ibu-ibu. Naon Yanti, Yanti, Yanti.
sok ngaku-ngaku. Yanti isin Kang, boga salaki model. Naon deui ya? Hayang minum, aus. Aus. Tah, minum sia tah. Salah iya, pak model kos kia. Nyakam. Ngajedok sia, ngus mas tebisa nolo sia buta. Senangkan ku salaki. Mana yang di pernah disenangkan ku akang? Can pernah kan? Hayang kos matur make emas, make pakaian bagus. Mana akang bisa mereka Yanti? Karta, indit ya, yo, indit, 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 ya, indit, indit. Hei, mal indit emang, ah? Nah, emak nyumpahan. Senang aing sia. Terus masa jelema susah. Mang Jawi, teu menang nempo Yanti senangnya. Kakarek senang sakieu bae laju datang bae. Geus teuing senang ngarasakeun manehna. Pokona mah ulah bebeja Mang Jawi, kanu jadi salaki Yanti jeung kaneh Yuyun nya. Sama Yanti udah dikasih. Oh, iya. Enggak. Iya benar kah? Akang udah makan? Enggak, maksudnya enggak. Akang kan capek. Oh tadi mah yang minta-minta dari kampung, terus sama Yanti dikasih, tapi dia nya pengen banyak. Oh gitu. Oh. Bohong. Ente. Bohong. Enggak bener. Jangan marah tuh Kang. Eh mata akang nyaksian. Nyaksian naon ih? Ulah sok satempo-tempona. Bohong naon sih? Oke. Nipu naon sih Kang? Tuh serius. Orang yang timat teboga salaki, teboga emak, teboga anak. Hari tadi kak. Eta mah jelma nu menta-menta Kang. Bohong. Ih, tepercaya gitu Kang? Saksina menel, pelor. Anu jadi bujang masih bisa dipercaya. Sian mata akang pribadi. Kang, ulah sok percaya kanu kos kitu, ayeuna mah seueur modus. Biasa eta mah ngaku-ngaku kolot Yanti tawa anak salaki bohong eta mah. Pedahen empo Yanti ayeuna beunghar kitu tah. Yanti anu gede bohong ieu. Ih, bohong naon sih Kang? Emang akang teu percaya deui ka Yanti? Teu. Kan Yanti sayang ka akang. Teu, sayang saya. Ih.
Teu sayang kumaha Yanti sayang ka Akang. Aina ieu. Etik ieu mah ieu. Kunaon Kang? Yanti kurang diserahkeun. Diserahkeun kumaha sih Kang? Kang, pan urang panganten anyar jeung Kang. Geus sudi. Kang. Mane teh dia kan jadi keluar. Tega kumaha eta mah dibejakeun. Indit. Aduh Kang. Kang. Hampura Yanti Kang. Indit. Ulah kitu. Kang. Kang. Hampura Yanti Kang. Yanti mah teu salah. Diusir anak tadi aku. Nah mantap, jadi jelma ulah sok ngabohong nih. Atu tadi teh Yanti hayang jadi jelma sugi. Oh, coba itu emang coba itu. Sakina doang ka panggihna itu ya. Ma. Mana ma? Ma, pura Yanti ma. Neng. Iwa. Kemana anak aing teh?
dalam kolong bangku. Tuh ngepung-ngepung mah sampai kelepas sendal tuh, sendal jingking. Lain karunyu ka emak. Ya ngudag-gudag emak ge maksudna rek digerokeun mah karunya ka emak. Eta si teteh karunya mah ari bener ari kitu eta bener eta anak emak. Ya juragan nyonyon moal pati-pati emak aku anak. Heeh. Uh-uh. Bener. Darah daging mama pasti nama apalnya kajen kuku mahage, najen dirobah kuku mahage nyamanya. Oh bener. Ari eta ngelahirkeuna di beuteung apa di tonggong? Ya mak, eta sebenarnya mah kakak abdi ge minta dihampura nyamanya. Lain salah kakak abdi. Jata dina bongan teantina anu ngaku cina teboga anak teboga pamajikan salaki gitu. Teboga anak teboga kolot gitu. Tah, jadi ayeuna mah meureun dorak ka ti kolot nya manya. Kaduhung mah moal ti heula mak. Heeh, naon? Eta ayeuna mah pan anak diusir jeung kolot. Eh kalah giliran manehna diusir ku kakak. Jadi hukum karmanya manya. Oh, ya aina mengges dihampura kuma penghampurakeun. Karunya tuh aina keur di jalan keur ampleng-amplengan bae neangan anak neangan emak. Wayahna mangke kedeng teangkeun bae mah karunya manya. Oh, iya mama, hampura bae atuh ieu melalakon cukup sampai ka dieu manya. Sugan bae eta teanti sadar kitunya manya. Teangkeun ku emak, hampurakeun ku emak. Mudah-mudahan manehna sadar balik deui nya manya ka emanya. Mm-mm. Jadi enak mah orang selamatkan bayi malah lakon cukup sampai ke dia. Atau gak sulah cerik. Atau nonton KB selamat. Bapak Sepul Hajat selamat. Grup Sinar Muda selamat. Ditutup ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iri yang kadia gonjing merdeka. Dadah sampai jumpa lagi.